Bagi seorang muslim itu, orang punya penyakit dan tidak, bagaimana orang jadi pahala, Pak? Dakar urang mabut daya masalah bade gering, bade tidak atau bade sehat. Kenapa? Karena yang rugi itu ketika orang sehat tapi tidak berpahala. Dan yang paling rugi adalah ketika dia sakit tapi dia tidak berpahala. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, Islam mengajarkan kepada kita bagaimana cara memahami hidup manusia dengan 3 poin. Ya, jadi jami lamun ngalakukeun hiji padamelan, jami lamun anjeunna ngagerakeun hiji pagawean, eta teh kusabab dipengaruhi oleh 3 hal. Yang pertama adalah al-hajatu, karena ada kebutuhan. Coba ibu bapak, kadieu lamun daya pangabutuh da moal dongkap moal. Urang Pak moal dugi kadieu sabab naon? Kusabab daya pangabutuh. Saya sering mencontohkan begini, aya jami di poporose jam 1 keluar di bumina. Diudag ka mana? Ka pasar. Padahal jam 1 mah tuh barobo we nya. Tapi kenapa dia keluar? Karena ada kebutuhan yang dia butuhkan, maka dia akan diudag ke mana wae. Ibu bapak, nu caket di bumi ieu, ari teutuh mah moal dugi moal, tapi kumargi tebih da butuh diudag. Tah eta Pak, kunci kehidupan manusia. Kalau ingin merukakan atau kalau ingin kita betul-betul memahami hidup, harus menjadi sebuah kebutuhan. Awasnya nikah teh jadi kebutuhan, Bu. Kalau simkuring ngaros ka ibu-ibu bapak-bapak, Bu, bosan teh ka karaoke? Bosan? Bosan teh? Henteu. Nya, padahal karaoke nu eta keneh nya. Kamari eta, ayeuna eta nya. Enjing da eta keneh atuh, Bu. Nah, apa urang ditaros gitu teu bosan. Sapertos salat we. Kenapa sholat tidak bosan? Kemarin 4, hari ini 4 kalau sholat asar, kemudian besok juga 4. Dari mulai disyariatkan sholat, dari mulai sampai sekarang tidak ada perubahan. Kenapa orang terus melakukan? Karena kita tidak bosan. Kenapa kita tidak bosan? Karena butuh. Kalau orang sudah butuh, tidak akan ada kebosanan. Maka bapak-bapak, ibu-ibu, hidup kudu kata butuh. Ya. Jadi hidup orang itu harus ada kebutuhan. Kalau tidak ada kebutuhan, dia tidak akan bergerak, dia akan bosan dalam hidup. Dan ku ibu ku bapak kabayang atunya, ayeuna ibu corona geus 3 tahun. Nah, da atuh da ka urang mah tidak aya, da anu aya mah bosan we. Tapi urang teh jadi teu bosan naon sababna? Rame we lalajo Covid teh ieu teh. Ningal jami ibunya lalajo Covid teh jadi rame urang teh. Tungtungna mun tarina tegang ayeuna mah tos saran teh. Di payung mah ibu aya nu batuk wae Pak, urang teh jo reuas nya. Digireun urang ngaji batuk reuas ka urang teh. Tapi ayeuna mah da tos teu reuas naon margina? Karena kita sudah tahu, Bu, bagaimana cara menanganinya. Salaki eungap dicarekan kamari mah. Bapak tong eungap cenah, engkewe geus Covid. Heudah yang eungap ayeuna atuh. Tapi jami teh Bu kamari mah, da ayeuna masuk simkuring da dayana naon atuh. Bade eungap, bade bersin, bade batuk ayeuna mah geus daya masalah. Kenapa? Karena manusia sudah beradaptasi dengan Allah. Simkuring ngobrol jeung anu ngurus kebun binatang. Pak Ustad, namun kebun binatang cenah teh aya anu ngunjungi eta teh si sato teh sok milu hareeng. Da lamun isuk diumumkeun teh enjing PPKM, tidak ada yang mengunjungi. Si monyet teh cenah jauh ngahuleng eta teh. Monyet, kuda, jauh cing haruleng we, tapi begitu besok akan dibuka lagi, jauh sumringah we. Jadi ibu tinggal Pak, tong boro-boro jalmi. Sakeul wae teu kakunjungi mah eta teh bakal nguluwut. Matak saur Rasulullah lamun anu teu damang teh keng diantepkeun kedah dilayan. Lamun aya nu teu damang teh kenging nyalira kedah diparengan. Kabayang ku ibu ku bapak, kamari seueur nu ngantunkeun jeung anu teu damang lami naon sababna? Setiap orang yang sakit dibiarkan dia diusah ataupun diisolasi. Ngahulang nyalira matak hese rek cageurna da sorangan. Tapi lamun aya nu teu damang ku urang disarengan moal sok insyaallah. Matak saur Rasul ka Umar, ya Umar, apabila ada orang yang sakit, kamu pabasyarohu bin nafs, beri kabar gembira bagi dia. Jadi nu teu damang mah kedah diantosan ku urang teh teh keng diantep. Ya kamari mah rata-rata begitu disuet positif, antep di bumi nyalira, joset eta teh lungsur drop we. Dugikeun ka aya ibu-ibu anjeunna begitu dites anjeunna positif, injingna jauh kieu, ah Ustaz. Mate sieun maot moal syariah. Teu syariah, da sieun maot. Hoyong geura subuh we, subuh budak
isukna teu sare deui. Nah mah teu bobo, sieun maot Ustaz 2 minggu mau. Naon sababna? Da jami mah keung atuh. Matak ibu-ibu bapak-bapak sok ayeuna mah. Urang tong kedah ieu deui, tong kedah leureut seueur kasieun. Insyaallah. Nu penting mah sehat asal panjang umur we sakitu. Nya. Nu kadua nah, orang melakukan sesuatu karena didorong oleh apa? Asyahwatiyah, ada apa? Ada keinginan. Jelema kudu loba kahayang Bu. Lamun jelema eueuh kahayang RT moal sumanget dina hirup. Bapak hoyong naon? Ah, bapak mah teh aya kahoyong cenah. Geus kieu sahirupna, geus moal sumanget hirupna. Tapi lamun jami loba kahoyong, Pak, lamun caro lamun bojo loba kahoyong sehat katinggal. Sok kudu loba kahayang ngara sehat. Hayang ieu, hayang ieu, hayang ieu kan teu naon. Aya kahayang heula we, kumaha engke we katedunan mah. Ya, da katedunan mah nomor 2, nu penting kalau loba kahoyong. Kenapa? Karena orang kalau ada syahwat tuh, juyina linnasi hubus syahwat minan nisa itu artinya apa? Allah sudah memberikan keinginan terhadap sesuatu itu akan membuat hidup menarik. Kata simkuring rangkeun di mana-mana, omat ibu tinggal. Allah nyiptakeun setan wae jadi rame. Lamun teu aya setan ngaruh langsung. Tak aya setan teh tinggal ibu jadi rame hidup teh nya, teu monoton. Kabayang ku ibu ku bapak lamun teu aya iblis. Jami ngaharulang ku di masjid ngapoe 24 jam. Ustad ge pare daeuh nu jarahan. Jami saroleh kabehanana. Kenapa? Karena tidak ada dorongan untuk menginginkan sesuatu. Ku Allah teh digilir jami teh kitu tah. Eta teh nikmat sakitu. Kenapa? Makanya bapak-bapak ibu-ibu, satu keinginan tidak akan terjadi kalau orang itu tidak kepepet. Mata tinggal hirup mah bapak-bapak ibu-ibu kudu loba kapepet, ngarah ka hoyong urang jara radi. Nya ieu tinggal aya walungan 6 meter. Tapi urang keur diudang mau kira-kira kagajelengan moal. Kagajelengan Pak, nya ge 6 meter. Di ditu keneh mau ka urang nyerang. Gajeleng 6 meter. Nah haja ngagajelengan atau walungan 6 meter moal kajelengan. Naon sababna kajelengan? Sabab keur kapepet. Punten ilmu ye nya di sakalo sadayana. Lamun hirup loba kapepet sok kajaradian sakitu we. Mata kudu cing loba kaparepet hirup. Ya. Ada teh kapepet mah moal. Sok ibu. Rek bisa mayar kumaha teh boga hutangna ge. Tapi kan geus aya hutang mah dipaksakeun we mayar. Naon sababna kapepet. Nah buat kawin nikah naon sababna kapepet sakitu we. Mun teh kapepet neng can kawin satepina we masuk. Kumaha engke we abdi manuturkeun we cenah. Nya tong nuturkeun tapi lamun tos kapepet bakal kajadian. Sok bisi ibu teh percanten, bapak teh percanten, lamun urang tos kapepet, keinginan kita akan terjadi dalam kehidupan kita. Maka aya bukuna The Power of KPP. Ya, kekuatan KPP. Alhamdulillah. Tinggal ku ibu ku bapaknya. Katilu. Dorongan anu katilu naon? Al-iman. Aya dorongan iman. Ari iman bakal nentukeun hiji jalma ngalakukeun al-hajah, ngalakukeun ataupun asyahwatiyah. Lamun aya iman bakal kapageran jadi we ibadah. Engke anu nikah aya syahwat, aya kabutuh, tapi lamun teu aya iman kadituna moal tumaninah dina rumah tanggana. Anu nyanak tumaninah dina rumah tangga mah iman. Sok sanaos ibu bapak ayeuna aya syahwat, aya kabutuh, tapi lamun teu aya iman tetep bakal moal kuat. Mun bahasa simkuring gampil kieu. Lamun sapu teu ditalian bakal aburatel ka mamana. Sami. Kahoyong urang teu make agama, kahoyong urang teu make iman. Maka itu bakal pabalatak di mana we. Rumah tangga bakal pabalatak lamun teu ngai iman. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, tah ieulah kuncina ti Ustad kanggo Sadrijal ye nya. Anu tos ngaistrenan bojona saha jenenganna teh ja? Ulpa. Neng Ulpa di Garut Bu. Alhamdulillah. Padahal urang ieu lain eueuh nu gareulis. Nah bet didikan itu. Da di ditu jodona. Naik ulpah lain teh anu kasep di Garut. Ngagelek nu kasep di Garut ge. Nah bet hayang ka urang jadi Pak, da di dieu ka ku jodona. Sabab naon? Da teh tiasa ditolak eta mah. Aya nu ti Bogor hiji ka dieu, nu ti dieu ka Bogor, cik simkuring teh. Cing atunya jodoh teh dipabeuli cari cing we di dieu atunya. Ngarah teh loba biaya, tapi da teu bisa kitu. Da ku Allah teh geus dibatur, tos dikumaha? Tos digambarkeun ieu pijodohan jalmi teh tos aya. Ukuran anak tos ditantoskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak, Ibu, anu kusimkuring TV hormat, tah ayeuna malah disimkuring moal lami teuing.
nya dahwa tos panganten tos capek teh enjing sasalaman sim kuring ge sami gitunya ibu-ibu ge sami ngaharulang kieu teh da ieu teh gampang gitu mata kena da panganten mah teu kudu dipapatahan da keur bunga ieu justru urang ieu papatahaneun panganten bari teh bari ngung yang sababna rek teh bari ngung kumaha tuh Bu teh papangi gok eta di nah itu anu kedah dieu mah anu kedah di pasihan nasihat mah ieu urang nya urang aya 3 rahasia Allah nu bakal ditemongkeun ka urang hiji jodoh nya ieu hiji jodoh 2 di mana ieu jalmi ngantunkeun di taneuh mana ieu jalmi maot anu katilu rezeki upami kawaktosan alhamdulillah teu kawaktosan teh yang KPR hiji jodoh tinggal punya ibu beri yang percanten jodoh jalmi mah ditirik-tirik bakal sarua asamin nang gue papangih Bu Pak dijodohin urang teh tos aya kila-kilana teh tos aya naon sok carocok Bu mameh kawin oke neng apa resep batagor neng ge resep tuh cocok we tah sabab lamun teu mau abi jodohin moal nyambung neng apa resep batagor abi mah baso tahu lah geus teu nyambung ge ya boro-boro rek kawin bobogohan geus teu nyambung bakal kitu neng mah resep balon ge sami jo resep coknya kenapa? Karena kuncinya adalah apa? Dilihat dulu oleh Allah kesamaannya dulu da jodoh mah gitu Bu asal sararua we heula kumaha engke geus kawin bareng edan kan da beuntung geus kawin Bu da pokona mah geus kawin mah beda usah dah ngabentenkeunna kumaha ngabentenkeunna kieu Bu upami memeh kawin nyocokeun kataatan teh kumaha bah tapi lamun tos nikah nyocokeun kataatan teh kumawadah eta bentenna dikemas ku Allah sudah beda begitu ijab kabul benten sadayana kenapa? Karena kemasan orang ketika dia sebelum menikah itu dikemas oleh mahabbah sedangkan kemasan orang setelah menikah itu rasa cintana manamina mawaddah ulang contohan nuju bobogohan picalonan Pak Bojo sok loba ditawisan bayang baso ahli wararek tuh kada-kada kabogoh teh sareubeung we nya dasir disebut rawok punya hatusna hoyong naon hoyong geu pedas ahli cenah atau suararek nepikeun ka sagal ditawaran atuh sabab naon mahabbah dugikeun ka kieu tukang balon wae ditawisan atuh beli hoyong balon kanggo naon atuh balon bisi we hoyong balon naon Pak mahabbah coba Ibu tos ijab kabul robah nu tadina mahabbah jadi mawadah langsung keur bobogohan mah sifat tuangan teh wareg wae ari geus ijab kabul mah penting teh lapar wae dikeresakeun atos ijab kabul mah ngan ngapartieun lapar we bojo teh neng hoyong baso panci keneh tuang ke deui atuh baso mah jam sakere ke jam 10 cenah ke jam 12 punya geus jam 12 teh ieu tos jam 12 cenah kararagu kayak kieu tingalikeun ngagelak nu meulina ge engke 2:30 beres ku 2:30 tos 2:30 ieu cenah neng hoyong baso engke kagok asar begitu beres teh asar neng hoyong baso tere dahar puting nepikeun ka sarena eta baso padahal ibu bapak memeh nikah mah eta teh ditawisan dugikeun ka balon wae wareg wae patarosan disimkuring nah ibu tos nikah sok lapar wae padahal tara ditawaran aya di dieu anu ngakibatkeun naon hormon mawaddah kade tong dianggap enteng mahabbah mah atuh tinggal ibu tinggal bapak jam sabaraha wae didagoan ku mahabbah tapi kumawadah mah beda keur bobogohan ti kosewa langsung dirawu atuh gabrung nya ieu batur ari santri mah moal manjojol di kampung jadi teh kunaon neng hati-hati ya jalannya ini banyak tikotok udah tebut ate kabokot keluar ya getihan dirinya digabruk nepikeun ka diusapan tinggal beres ijab kabul punten Pak beres ijab kabul bojo disungkruk di pacilingan dari antep atuh naon sababna dah tos beda anu yeuna nu ngarobah sistemna hebat ku Allah sagilek Pak kunaon mahabbah jeung mawadah bakal beda perlakuanan memeh nikah putingan
nyanak martabak nyanak roti bakar resep teh salon salaki teh indungna teh terus langsung neng atos ieu mah budak teh bager tinggal sagala bau dibawa memeh kawin we geus sagala dibawa martabak roti bakar sate dukeun ka resep mah maksudna geus tong neangan di lalaki nu lain jebret Pak dijab kabur saminggu tidinya roti bakar leungit martabak buka ka mana ngalalak nebikeun ka sate Pak tusukna we eueuh atuh pukuh hidungna teh nanyakeun da atuh darah biasa neng taroskeun ka si Aa eta roti bakar jeung martabak anu memeh kawin ka marana ayeuna laleungitan ari memehna mun resep cenah make salaki pintar bu ngajawabna kumaha cek salakina bejakeun ka indung maneh anu dagangna mararaot eta teh jawaban mawadah eta teh ari jawaban mahabah mah moal atuh da beda mahabah mah terus dina lagu lagi awal aya bu ku cinta mah tinggal taatna cinta jeung taatna mawadah beda nepikeun ka dordar gelap wae dordar gelap hujan badan tetap diudang naon sababna karena di sana ada bebene sok ibu kehujanan di sawah kemudian hujan di sawah WA bapak ayo jemput bapak kira-kira sumping mah tuh saya jawaban nah bet moal datang da beda taatna jadi mawadah nu ieu mah taatna mahabbah memeh nikah kabobohan da apelna teu tara peuting apelna teh nang sok kasarean dari lating eueuh diomongeun lah calon kabogoh teh sare diresep teh bobona ge cara teu kadangu di teu kadangna naon udah kerekna kabogoh da beda teu kadangna naon jeuh ge cek kabogoh teh seksi nengna teh alhamdulillah pacar saya tidurnya saja halus ini kemungkinan nanti setelah menikah pasti dia itu tidak akan galak sabab sarena we teh syarat-syarat kadengina naon begitu ijab kabul 2 minggu tidinya bobo sareng kajarang sareng sorak salaki sare bancek bangkong bentuk kaluar dia langsung kieu ya Allah nah itu jadi sagala kadeni apa nu tadi mah ditahan da kumaha bah nu ieu mah moal ditahan naon sababna karena itu sudah mawadah ada hasil riset internasional suami yang sering kentut di depan istri itu menunjukkan dia itu sudah lelah berumah tangga dengan istrinya. Bu, lamun salah itu minum hidup hareupeun urang eta teh geus capek jeung ibu teh. Mata payunan urang teh pletak geus teu era. Naon sababna? Da geus aya masalah. Naon sababna, Pak? Karena laki-laki kalau sudah berumah tangga penciumannya tidak setajam sebelum berumah tangga. Kade Pak, punten. Geus rumah tangga mah penciuman salaki beda jeung saatan apa? Sate acan rumah tangga. Sate acan rumah tangga mah kabogoh dijauh kene geus kaangseun ku. Tapi begitu sudah rumah tangga kaangseuna penek jeung kadang-kadang teu kaangseuna naon. Mata lamun caroge hidup hareupeun urang eta teh moal kaangseun ku caroge. Hare-hare we eta teh. Mata riset internasional itu menunjukkan bahwa dia sudah mulai capek dengan ibu. Mata ibu tong ngambek ka salaki model kitu. Mun caroge peletuk hareupeun urang tong ngambek. Ibu bikin harmonis, bikin TikTok dengan suami. Kalau TikTokan we dicaroge berarti ibu brontan nah gitunya sugana viral atuh. Nah, karena Bapak Ibu semua berubah hanya dengan satu kata yaitu apa? Aku nikahkan kamu dengan anakku dengan mas kawin sekian lalu dijawab aku terima. Sakitu para ibu hanya 5 menit tapi merubah sistem dalam kehidupan. Nu tadina taat mahabbah robah jadi taat mawaddah. Hartos ayeuna jodoh mah kitu. Lamun kurang teu katepi Bu, moal tiasa. Setiap nanti perubahan yang ada pada diri suami dan istri itu dirubah bukan karena mahabbah lagi, tapi karena sudah ada mawadah. Matak meme bobogohan, nujogohan pan dina WA teh lope teh kan murudo. Bikin ka 18 sapoe gambar lope nya. Sok ayeuna tos rumah tangga lope bari jieu teh. Teu aya, aya mah peureup ge eta ngagadeuleun. Ya, padahal keur bobogohan mah teu ngejat seutik. Ya, pergi dulu ya. I love you. Berebet kata teh 5 gambar lope teh. Ayeuna mah sakapeu. Bapak nuju di mana? Nuju di hareup, kan bingung di hareupna ge di mana. Teu puruku atuh disusul teh teu jelas teh jauh di ka Banjaran. Sababna atuh Pak di mana mama teh milarian cenah. Ah teh angan we di hareup. Berebet urang teh terus diomongan. Tungtuna kaluar naon? Tadina lope jadi kaluar peureut.
dina WA. Nah Ustaz beda ijab kabul ngarobah sakedi tina mahabbah jadi mawa tak eta disebutnya jodoh. Kade ibu moal aya caroge nu sampurna sapertos moal aya bojo anu sampurna mataku urang ditampi dina kaayaan cili tutupan kalemahanana eta disebut jodoh. Catat ku sadayana kalau khalqun itu bakal berubah tapi kalau khuluq kalau bisa jangan berubah. Khuluq teh akhlak ari khalquna mah teh naon robah ge 25 Bu tinggal Pak lamun saroge urang 25 bojo ieu 24 da katingali gagah kene balikeun ayeuna angkana sok 52 sami keneh teh jeung menuju 25 henteu atuh 25 mah tinggal seger keneh atuh glowing apa lain meni glowing moh da 25 52 ngagulawin nya wahyahna we ya 25 mah teh dibedak ya atuh resep atuh katinggalina ge ieu teh kinclong teh dibedak teh sok 52 dibedak teh anak we da apa jerona ge atuh sabaraha da beda kulitna ge atuh kulit 25 jeung 52 da beda kulit 2 genep jeung genep 2 da beda sok ibu kiranya ieu 27 dilipen da geulis atuh 72 dilipen nya ada anu ningali teh boro-boro jelema boro-boro jelema ibu 27 dilekmo da katinggalin ge marlong yang budak bola teh sok 72 dilekmo kan cing saha nu melok boro-boro jelema do mah we hoream sababna tah anu mawa robahna teh eta mata cili tutupan mata kasimpulin aya nu konsultasi ka ustad kumahanya ngahilangkeun kokoloteun simpulin teh sabarang mahasiswa ibu sabariswa genep 2 kan bae dan sekolot sakitu we nya pari genep 2 mah geus kolot ya pasti kokoloteun atuh lamun 2 genep aya kokoloteun baru eta mah aya ubarna ari genep 2 mah teu aya da meh geus kolot atuh ciri tutupan jodoh saur Allah mata dina bahasana jodoh manusiana seperti sekrup dimasukkan ke lubangnya kalau tidak cocok maka logor maka rumah tangga bakal logor bakal lenggor eta ibu nu kahiji nya Cep Rijal sareng Neng Ujul Pak didoakeun ku ustad hidup kudu jadi piconteun yen hidup nikah teh di lemur teh jadi ngayung-yung anjeun janten piconteun keur nu sanes punten nya ibu bakal boga masalah lamun geus ngajodoh sakitu lamun nyebutkeun moal aya masalah bohong sakitu bohong kantos mata kawin teh siap jeung masalahna sakitu tak jauh deg-degan abdi moal kawin cenah atuh usah dari kitu gitu komo teh kawin sing loba masalahna leuwih loba nya nu tos nikah wae loba masalah komo teh can kawin sababna ku Allah dipasihan tiap senti manusia ketika sudah berjodoh akan jadi pahala bagi dirinya uninga hadisna teh geuningan lamun aya bojo Pak ku urang dicekal pananganana RT murudo dosa caroge jeung bojona sapanjang can dilipaskeun tina pananganana teu aya Pak bojo tewa pananganana murudul dosa eta lamun aya salaki lo banyak kelan panangan eta teh artina tah jojon salaki abdi tara-tara sageus pangajian jeung usah lucu habeun nyepengan rapo oh berarti loba dosa sakitu we begitu ibu jadi ku Allah teh tos digambarkeun sapertos kitu muka dua rahasia Allah nu ditemongkeun ka urang nu kadua na rezeki kok tinggal ku ibu ting rezeki jangan simkuring tadi nerangkeun kieu lamun ibu bapak gaduh warung aya warung ngareneg di dinya aya jami markirkeun motor jeung mobil di depan atau di payunan warung urang ari jami balanya ka warung itu teu kudu ngamuk naon sababna lamun ibu bapak ngamuk eta teh buat teuing jami markirkeun mobil hareupeun urang teh nyage balanjana ka warung itu Allah teh keur ngagilirkeun rezekina urang kieu we Bu alhamdulillah ya Allah batina keur warung itu wios pahalana mah kamu abdi we da anjeunna markirkeun mobil jeung markirkeun motor di payungan dina taneuh nu urang ta eta disebut rezeki urang mah sakapeung jauh kieu ngeunah wae hari parkir hareupeun urang hari balanya ka ditu ta eta teh bakal nutupan rezeki kitu entah ulah pamah gikeun ka ditulisan tong parkir di tanah ieu dipikeun ka jelema teh lieur neangan tempat parkir eta teh jami teh
keur teu ngartiin yen rezeki Allah teh model kitu. Kartos sok tinggal. Kaditu buating batina 100.000, buating rezekina bagi deui urang. Jebret teh meulina kaditu nu itu geuring, urang mah sehat. Nepikeun ka kuduna keluar jutaan terjadi sabab aya jami nyimpan motor hareupeun imah urang eta ngadoakeun ibu bapak atur nuhunnya didoakeun ku abdi cing sehat eta rezeki jang kusim kuring diperhatoskeun kieu naon sabab budak awewe mah sok loba kutu urang kali pamaget pak kutuna loba istri di dieu teh sagala aya kutu aya kuar aya lisa aya kotong sagala aya da lalaki mah teu aya atuh Pak. Sakalian di belakang kutu ge da papai si kutu teh. Hari di awewe belakang kuar da murudu langsung isukna teh. Arnoga nepikeun ka di kurang teh di sisir kerepan isuk teh narojo deui. Kade tong ngambek. Malahan haja sebuah riset aya penelitian lamun budak awewe loba kutu eta teh pipinter. Mata lamun budak awewe rada belakang kutu. Cobian heula mudah-mudahan we atuh kun anak sami kamari ranking 2 atau ranking 13 lakan kutu ayeuna ranking 12 nah ustad begitu ku Allah pasti pasihan di mana rezekina Pak eta rezekina di dinya kade tong ngamek entong ayeuna lamun ibu murudul tinesan we teu naon da moal ngalawan kuku eda kudu ge moal ngegel moal sajahat-jahat yang dikuku moal ngegel urang jeung moal aya kutu ngabring nuturkeun nerang ka urang moal nya sireun mah bu jeung hileud lamun ku urang digebakeun bisa nuturkeun urang kutu mah moal so ku urang nurudulkeun kitu ku urang ditenes hiji nu ieu langsung emosi ngobrol jeung babaturan urang serang da kabayang ku ibu lamun kutu nuturkeun urang nya moal ceri-ciri keur naon ustad di dieu keur ngagambarkeun rezeki ibu jeung rezeki saroge beda sok tinggal tong bujeng jeung batu jeung caroge we beda. Ibu kok tinggal murang kali pamaget jeung murang kali isi da beda rezekina. Di dieu teh aya kuat aya kutu. Nah Ustaz, sabab rambut istri mengandung opat protein, sedangkan dina pamaget mah teu aya proteinan. Matak sato naon we kudu bisa hirup dina mastaka pamaget. Lamun teu aya sato biasana borok di budak lalaki. Da borok di istri mah jarang. Lamun borok aya panyakitan. Namun tina kutu nu eta kutu kuar lisa jeung eta teh duka saha nu merengana lagi atuh urang we teu panjen sabaraha saha nami teh lisa asa jo inget teh oh adina kuar nya jo kitu we urang siapa yang memberi nama itu saya enggak tahu seperti omikron jeung delta duka saha nu merengana jeung omikron eta puguh-puguh delta eta teh delta jeung omikron teh eta teh kabuk cilibo eta bu berpacaran teh dan langsung menikah dia. Begitu menikah lahir seorang anak namanya Sang Omikron. Jadi virus nu ayeuna teh kawin. Ayeuna teh delta jeung Omikron. Mata kurang doakeun we cing sakinah mawadah warahmah. Nya, kagok wae lah. Daripada di pikiran, mending ge urang doakeun nya. Kesana aranakan, beres ayeuna soal Omikron ke anakan deui Pak. Kalem we pokona mah. Da virus mah aranakan Bu. Nya arorokan virus mah engke tos ieu orokan di ke tos ieu orokan di engke puncakna teh rek lebaran geus sok jol orokan we uyeuh nya mata ibu bapak kumari rezekina tinggal Bu ku sato nu aya dina rambut istri sagala kaluar aya pabrik ieu sok tinggal jutaan jelema didamel di pabrik sampo jutaan jelema didamel di pabrik pedito jutaan jelema didamel di mana di kapur ajaib kapur ajaib dirinya nu dikitukeun ka budak hapan we dikiekeun kapurna bea kutuna mah anger hari kene nya dugikeun ka ibu bapak istri mah rambutna wae pirijkieun batur da moal aya istri kata pangkas rambut moal lamun pamaget mah tinggal dipangkas rambut 15.000 beres cukur rambutna 15.000 sabaraha 15.000 teh tos seep jeung jangot jeung kumis malahan sakapeung bulu naon ku urang dibabat 15.000 teh istri mah moal biasa so, ibu di rebonding, di semoti, di boh, 30 ribuan, 40 ribu, sabaraha biaya hunkul, salon parayu, kusabab non, rambut, awewe, eta teh keur nyamungkeun rezeki ka hartos urang. Mata lamun budak loba kutu tong amak, eta teh mukakeun rezeki keur batur. Mata urang joki alhamdulillah. Silahkan buka peluang pekerjaan bagi orang lain. Lobaan we kutu budak, engke insyaallah mukakeun rezeki keur batur. Nu beunghar saha itu
Urang teu kagehan beunghar nanya batur mah boga pabrik sampo na jeung obat ieu obat kotor mah itu bala leunghar sabab naon Allah mah adil masihkeun rezeki ka urang kartos eta rahasia sok urang ngobrol sakedik malam sekedap deui teh magrib ya beda magrib terus magrib mah jo beda ustad dek kateri yo langsung koneng hideung ustad keur mah baju hideung ustad di kopea hideung untungnya kulitna bersih sabab naon bapak-bapak ibu-ibu dari sepeda doa mun ngaji penting beda doa wayah kieu mah rubijib di ilmu magrib ka ditu mah bismika Allahumma ahya wa amut tinggal bu simpuring gaduh murang kali saya murang kali putra murang eta jamaah ya ditinggal ngantunkeun pas babar ngantunkeun subhanallah pendarahan dugi ka 2 mr darah ngobrol sareng dokter kandungan dok ari si ibuna kunaon berkat pendarahan murang kalina mah jag-jag deui kaina murang kalina mah jag-jag Pak dugikeun kaina jag-jag dokter ngawalar kieu bari non muslim dokter Pak ieu teh si ibu karacunan teh aya tuangeun budak nyimpang ka ibuna kepuk si kuring nulas mohon jadi si tuangeun budak teh nyimpang ka ibuna lamun nyimpang ka ibuna dina rahim eta teh si ibu bakal karacunan nanti bakal ketuban ataupun bakal keracunan dan si ibunya bisa perdarahan ketika dia melahirkan dan bisa meninggal ibunya naon mengkol tuangeun budak ka ibuna. Kalau anaknya yang meninggal karena ketubannya itu pecah di dalam, itu biasanya apa? Itu apabila ada makanan ibu mengkol ka budak. Ketubannya jadi hejo, engke si budak kakekep dina ketuban dan akhirnya dia mati di sana. Kusimkurin jol kieu. Oh, pangian dina Quran ayat-ayat inni rojikukum wa iyahum wa inni rojikuhum wa iyakum. Rizki budak dan rizki kolot misah. Di dia we terus dipisahkeun ku Allah. Mata tong salaman lamun murang kali ditikahkeun yakin Pak dibukakeun pantau rezekina teu kudu ngadaguan budak digawe engke ge bakal aya gawe sakitu mah arek nikah teh heula geus boga gawe nepikeun ka hese gawe tungtungna kawin henteu gawe henteu tikahkeun geudang ke ibu aya damalna sok karoskeun ibu beda karaos ayeuna nya sabab dan pidi terus dipisahkeun Pak rezekina ku Allah tos dipisahkeun rezekina tina patuangan teu kenging aya tuangan ibuna ka budak aya tuangan budak ka ibuna mata kalamun ibu nuju hamil nuang baso unggal poe kade tong dieu neng tong loba ngabaso budakna bisi buleut moal beda hal aya ibu-ibu nuju bobot baso beranak be aku sorangan nalima basona genep basona hiji segede lantan di jero anakan 13 be aku sorangan budakna siga baso teu sababna dari rezekina beda ku Allah terus dibantukeun gitu ya tinggal musim kuring murang kali tinggal sakapeung teu dibere jajan eueuh bawa ciki ada di mana ya ciki gak tahu ada yang ngasih pada urang teu ngare duit nya sabab budak teh apa di mana rezekina nepikeun ka urang badak tinggal di dieu rezekina sajalur awas ya di dia rezekina sajalur salah nempatkeun salah mengkol bakal jadi akibat dan fatal luar biasa begitu murang kali keluar disada dipotong ari-ari disiapkan rezeki sabariti walau disiapkan lawang rezeki sabariti keur orok 2 dipotong hiji disiapkan 2 kan di dia jadi 2 nya pan tadi mah dilebat hiji ari-ari mah sebabna ku terlibat urang ngaturna putus kieu dipotong apa ari-arina budak keluar jo langsung kalem jam geus disiapkeun ku kaula langsung disiapkeun pinareupna duanana lawang rezeki keur budak tuh leungit hiji siap 2 eta disebut rezeki beres Bu murang kali punten beres murang kali sabaraha tahun ngenenan sabaraha 2 tahun ngenenan 2 tahun beres 2 tahun murang kali bisa naon murang kali 2 tahun biasa naon mulai budak bisa ruara we terusnya
rawel iya 2 tahun. Naon sababna? Ku Allah diberi motorik yang hebat. Ketika dia sudah tidak menyusui lagi, ketika ibunya sudah disetop air susunya, si budak mulai ngarawel, ngarawel sorangan. Nu tadina 2 rizki jadi ditambahan rizki misalnya. Engke si budak dewasa milu otakna mikir keur neangan rizki. Kusimkuring disimpulkeun tong salempang. Dan rezeki manggeus ditanggung ku Allah. Sabab ku Allah tos disiapkeun bahan pikeun nyanganan. Nya. Tak alhamdulillah ya. Ibu bapak tinggal ngaos garaduh kirip kurupuk. Da teu kapayang ti bumi. Nya. Alhamdulillah. Ustaz aya naon? Ibu-ibu mah bisa bari ngagarayet. Dari Ustaz Granyarios ari jamaah ngagayet. Tapi dakeun bae dari rezekina masing-masing atuh. Dan kedua yang masalah, mata hebat Umar bin Khattab kumaha? Anda jangan memaksa milik orang lain pindah kepada diri. Biarkan milik Anda itu pun menjadi milikmu daripada kita memaksa milik orang lain pindah kepada diri kita. Tah eta nomor 2-nya, cek rijal insyaallah di rezekian nya ge nuju kuliah S2. Bari anjeunna sakola keneh, tos gaduh bojo, cek pikiran jami kieu. Nah atunya kuliah we tamatkeun ulah waka nikah. Lain kitu Bu, rezekina beda deui. Rezeki keur kuliah bari rumah tangga bakal beda. Sakitu. Terakhir disimpulin. Kapungkur ku nu babah 18, tara mikiran naon. 18 15. Minimal budak genep nepikeun kalima. Tapi seremutan teu. Da kolot kapungkur mah kieu. Loba budak, loba rezeki. Leres. Tapi ayeuna tinggal budak kerek 2 jauh di bejaan. Neng, tong lobating budak lieur. Jadi budak can kaluar, lieur nangis teh heula. Tungtungna ayeuna mah jarang murang kali anu nepikeun ka boga budak leuwih ti genep sok tinggal ayeuna. Entak mu ayeuna mah langsung ya Bu. Kerek bro sakali teh jauh di sesar. Nah, abet di sesar, kapungkur 18 di sesar teu Pak. 15 di sesar teu. Ku paraji diusap kitu Borojol orok teh. Naon sababna? Dina pikiran kolot kapungkur naon? Loba budak, loba rezeki. Ayeuna mah geus dibejaan heula. Tong loba teh budak bisi lieur. Tungtungna kumaha? Sakali disesar, kadua kali masih kene babar, katilu kali teh kenging deui. Geus dibates ku ilmu. Mata ibu bapak cong salempang insyaallah. Simkuring merhatoskeun urang rezeki bakal ditangtoskeun ku Allah. Eta rahasia urang. Anu terakhir. Rahasia urang nu katilu di taneuh mana urang bade ngantunkeun. Eta rahasia urang. Ibu bapak calik di dia, mudah-mudahan jadi saksi. Taneuh ieu teh bakal jadi saksi. Di mana urang ngantunkeun di mana seueur taneuh nu bakal narima urang di mana mau. Kuping kamari aya nu ngantunkeun wali kota Bandung di masjid. Tos netepan Bu dinten Jumaah. Eta teh jadi dalil. Lamun maut poe Jumaah dijamin masuk surga. Mohon ari model iman gitu mah pasti ka surga. Tapi teu satiap jamin nu maut poe Jumaah di surga. Hari nuju di masjid bari tos ibadah, bade khutbah poe Jumaah atuh eta mah sanu teu kabita atuh Pak. Nya. Tapi teu sadayana nu ngantunkeun poe Jumaah teh eta teh bakal ka surga. Rasul dinten naon ngantunkeunana? Rasulullah dinten naon? Senin. Rasul mah pampayuna ka surga maot na dina Senin. Naim dikeukeuh kudu poe Jumaah we. Dikeukeuh kudu poe Jumaah we hayang ka surga. Abu Bakar ku tinggal di Kemis, Umar saur na Rebo. Abu Jahal poe Jumaah. Yang Abu Lahab. Eta geuning Jumaah, da teu ngajamin. Tapi anu ngajamin di surga mana? Di mana eta jamin ngantunkeun nuju naon? Maka begitu aya ngantunkeun di masjid, kabarita pemuda ngarariung di masjid hayang maraot di masjid. Repek teh kajaman ka toilet di kosyawa di toilet maot di dinya sanu apal atuh. Saya lihat tuh ya, ada orang yang dia pulang pergi ke hotel, tidurnya terus di hotel, tapi dia meninggal di kebon. Aya jami ngapoe bobokna dina spring bed ngantunkeun di balong. Rahasia Allah eta mah. Malih aya jami dinten bobona dina roda, kan korek ngantunkeun aya nu nyamat bobona dina luhureun kasur. Ta eta rahasia Allah. Maka Bapak Ibu cing seueur amal soleh ngarah loba taneuh nu ditinceuk ku urang. Baja pikeun jami anu takmuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar bakal seueur taneuh-taneuh nu diinjek pikeun amal soleh urang.
ibu bapak, eta rahasia Allah nu bakal ditemongkeun ka urang sadayana. 3 poin: hiji jodoh, 2 rezeki anu katilu. Di mana taneuh mana urang bakal diincek, di taneuh mana urang bade mangantulkeun. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut.